Leungit Tempat Ngancik, karya A. Yoga Suara. Dordar gelap salah wayah, di luhur buana panca tengah, gumuruh na marca pada. Poek mongkleng buta rajin, sak kecelak, citangis langit marurat, masehan bumi. Leungiten, leungiten, cai leungiten tempat ngancik. Sagara ges ilang seahna, na kamana, kudu kamana. Beki lila, beki loba, leungiten, leungiten tempat ngancik.